maneh sih kana mah nu masak mamawana paling lapor ke Pak Dedi sok. Iya Pak Dedi ieu nu sok marayan game teh Pak Dedi ieu tah jelema dulu nu kararieu tah. Maneh sok aing ge apal maneh tah. Maneh sok pasti. Sok tanah tinggalin kira pasti aya. Pak Dedi ieu Pak Dedi punten ieu nu marayan HP wae nu marayan game. Tah ieu ya Pak Dedi bangetna ieu melaporkeun ka Pak Dedi ieu. Pak Dedi ieu Pak Dedi ieu. Pak Dedi. Pak Dedi. Sok we kirim ka barak kok ieu mah ka barak. Pak Dedi yo, cantik Pak Dedi, paling maksa. Naon teh dijadikan paling maksa we Pak Dedi. Pantes ieu mah dikayo kok bawa hariwokeun ieu teh hariwokeun. Tong ngomong kitu mang Pak Dedi nya ge di dieu. Da mantap main. Kribok itu dah. Betul ya anjing. Baik goblok asa. Teh lah tempo anjing. Tah taganeng nama gitu anjing tuh goblok. Gitu geuningan anjing. Tempo anjing. Bener aya. Anjing rame. Anjing goblok dulur aing eta mah goblok. Saung bener aya saung anjing ku aing goblok. Oh, kararieu we meuranya kararieu we ha. Anjing. Maneh aduh nut pagadagan pisan eta. Astagfirullah lain garara we. Aduh ampun. Ampun teh. Maneh naon? ajak sieu urang cicing. Lain si teteh neneangan si teteh. Geus jara robrok atuh maneh teh jara robrok. Aduh maranayan game wae ampun. Maneh ye. Ente deh ya Allah ya Rabbi ini di dia dulu ente oge. Maneh aduh eta si Bibi nanyakeun wae ka mana ningan keur dari aduh lain garara we. Diajak paling sieu Ieu tah pamolana mah tah ieu tah anjing nu make anting ya geureum. Ieu tadi teh ngeusan main game lah ngeusan tah keur main game tiluan sok tinggal Aduh ampun astagfirullahaladzim ya Allah. Kudu kumaha deui ieu nyarekna ya cara broge ge aduh astagfirullahaladzim. Tong mana satu mang. Balik karena hampir sapoe-sapeut. Ya orang curiga kan nukri bo ieu aing curiga ieu nampokan. Mang dari ke cicing kan ngarobrol. Main game cenah. Sok nu sabenerna nu kusaha diajakna. Mang maneh sabaraha saha. Asing atuh buka pikiran nyalakeun wae atuh pemain nyalakeun ela maneh nu apa nah aja di urang nah aja di dinya orang mana dinya orang mana ela mang henteu urang mah henteu naon Anjing ge mah geus we ge mah lancek urang teh ieu mah dulu urang ku aing rek dilaporkeun ka Pak Dedi rek dikabarakeun we. Geus ngabarakeun ku aing. Aing lah main sagala laporkeun. Ieu tah maneh sih kana mah nu masak mamawana ku aing laporkeun ka Pak Dedi sok. Iya Pak Dedi ieu nu sok marayan game teh Pak Dedi ieu tah jelema dulu nu kararieu tah. Maneh sok aing ge apal maneh tah. Jadi main laporkeun Maneh sok pasti. Sok tanah tinggalin kira pasti aya. Mana pena sita we. Pak Dedi ieu Pak Dedi punten ieu nu marayan HP wae nu marayan game. Tah ieu ya Pak Dedi bangetna ieu melaporkeun ka Pak Dedi ieu. Pak Dedi ieu Pak Dedi ieu. Pak Dedi yo Pak Dedi. Sok da. Oh, Ieu pan keur ngobrol itu tuh lancek urang tuh. maneh mang atuh ku alo teh geus aduh ampun geus eueuh ieu na pisan ieu mah ieu ngobrol ieu mah kieu we maneh ieu mah ku urang dilaporkeun ka Pak Dedi ieu jelema ieu nu sok ngajakan wae game ka dulur urang teh ieu sok we kirim ka barak kok ieu mah ka barak. Pak Dedi yo, cantik Pak Dedi, paling maksa. Naon teh dijadikan paling maksa we Pak Dedi. Pantes ieu mah dikayo kok bawa hariwokeun ieu teh hariwokeun. Tong ngomong kitu mang Pak Dedi nya ge di Da mantap main. Maneh berarti nu pembawana kacanduan bisi naon. Kacanduan mah mun kitu urang teh ngelem kitu tah kieu nya. Oh tapi maneh nu mawa ka batur teh main marahin game. Positif atuh silaturahmi. Poho anak pamajikan, poho gawe, gara gawe nepi ka di Geus we mah urang laporkeun geus laporkeun Pak Dedi ya. Geus laporkeun. Ngan ngeunaheun di barak mah ngeunaheun dahar gratis. Kayak Pak Dedi ya mah abi mah Ridho ya. Kirim ka barak Pak Dedi ya. Main game wae yo. Sok main game wae. Didinya sahana Tuh lah, adi itu tuh anu pakai baju baru. Urang mah alona ieu si Amang ieu mana? Sok maneh. Hiji maneh. Geus ieu mah titik emang geus maneh. Sangaran maneh sak saha?
Abdul Somad Geus mana mah geus titik kana mah ku urang dilaporkeun ka Pak Dedi geus. Laporkeun wae ayeuna teh salah naon meureunna ge aing. Ih, kalau kaceurik sama lain mikir. era kubu ke ceurik Ari beungeut Iron Maiden ari hate Hello Kitty Ada cenah. lain kitu atuh Mang. Urang keur ngobrol keur naon. Jadi tuh Pak Dedi yo, Pak Dedi. Alamun rame sok. Udah geus da beungeut mana mah siga Zeus atuh. oh ada sama Disamber geledek urang aing. ayo pantesan Geus kieu mending gede pada dinya kacanduan tambah jauh deui. Geus mending milu pelatihan di dieu. Sok milo-milo geus milo. Bud cokot bud. Laporkeun. Ayo bawa ka dieu bawa. Bawa masuk bawa. Berikan. Bawa ka mana? Geus bawa lah. Bawa ka. Gosor. Iya, anu kabarakeun teh lah. Ayo. Nah, ieu da maneh apa maneh geus ka ditu. Kemana ka ditu Ieu tah geus.